Sumatera kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng katuna carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung, ayeuna nincak bagian ka-20. Sakumaha nu ka Bandung narika urang paturay dina bagian ka-18. Akibat tina ditulungna Nyi Sarmi ku Biwati, ku Buwati para mitra sadaya, mimulkeun pacengkadan antawis Biwati atanapi Buwati sareng carogena nu katelah juragan sugana. Mangga para wargi sadaya, ieu pacengkadana tiasa direngsekeun atanapi tiasa didamekeun, naha nimulkeun hiji cipratan-cipratan seuneu para wargi di kulawarga sadaya juragan sugana. Margi para mitra, ayeuna nimulkeun paribawasna ulah sok ngobrol teu puguh nuntun Raja Wisnuna gitu para mitra sadaya. Ieu bahaya padahal Buwati sareng juragan sugana nimulkeun pacengkadan. Alatan tina ditulungna Nyi Sarmi. Kumargi kalakuan Buwati harita teh para mitra henteu asak-asaknya mikir. Hartosna teh kumahanya para mitra gagabah para wargi mangga wilujeng ngadangukeun cariosna mun judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kileksa. Buwati nyerang-nyerang wae kasalakina nu katelah suganda. Nah kumaha nu bisa kahartiku apana teh? Sok atuh jalankeun. Buwati nantang. Tapi sok sanajan kitu hatena mah hariwang. Dasanya nama bogoh pisan ka suganda ceuk paribasana bogoh nyoso. Numatak salilana sieun karebut batur akhirna timburuan saumur-umur matak ngahudangkeun papaseaan. Perkara bisarmi kudu reng si ayeuna keneh. Kudu diriungkeun jeung jenisna, sabab bapa mah era atuh. Piraku ka pagawean nu sakitu hadena rek diganyar ku perlakuan nu jiga kitu. Teu tega bapa mah, teu mikeun hate teh ieu. Sabab jiga jalma teu boga rasa rumasa mun kitu mah. Sugana tegas teu asa-asa nemungkeun kanyaah ka Bisarmi. Kanyaah nu bener-bener kaluar tina ati sanubari teu karana aya pangarahan. Jadi rek kumaha mereskeunana atuh? Buwati kekeh can ngerti. Ayeuna pisan rek disusul ka lemburna. Rek ditepungan sangkan masalahna beres. Ibu kudu minta dihampura sarta kudu mikeun duit hakna. Sabab hasil digawe 3 bulan ilana. Perkara duit nu geus dibikeun ka 2 semah, eta mah katalodora dibuna. Gagabah mikeun duit ka jalma saliwat. Geus pugu nu nipu. Nah, kalah ka digugu. Sugana nantung nyaan. Rek nyusul ka lembur Bisarmi sabab boga rasa tanggung jawab. Jeung ngarasa era kurarasaan, piraku ka pagawe nu satia rek ngaganyar ku kasedih jeung kanalangsaan, sugana teu hayang kikituan. Tapi memang para wargi sadaya, aya paripaos cenah Buwarti teh gurat batu, teu bisa dibawa badang, sabab salilana sok hayang minang sorangan. Jaba ti di dasaran ku rasa timuru anu tanpa alesan,
Atuh kalah kana mahan pusing kana pikiranana, pok ngajawab omonganana jiga teu dipikir heula. Apa mangawek nyusul kasih Sarmi mah tapi tinggalkeun heula surat talak di dieu. Yah, kami mah teu suka di dua-dua, teu suka boga maru kasih Sarmi. Jiga kini ka ceuleutik mah, susul si Dayang. Serahkeun heula kuring, serahkeun. Kebol deh para mitra. Sugana ngarenyag bakat kuruwas. Manehna teu buru-buru nyarita deui kalah ka colohok bengong mencrong ka pamajikanana. Eta mah para mitra jiga nu bolotot mata simeuteun olohok ngemangkadu pikeun Sugana. Lantaran teu nyana pamajikanana bakal ngomong kitu. Memang para wargi sadaya, memang pamajikanana ge nyarita teh ngeleper bareng marat si Panon. Kaayaan tamah hore kula warga Sugana jadi abut-abutan teu aya cahaya teu aya komara. Es tuning kasebutna awet rajetea. Wati. Aya naon make jeung nanyakeun sakala? Eling atawa henteu maneh teh? Mangke disebut teh eling. Balin jalma gelo balin oge. Nah, kabina-bina teuing atuh nuduh ka kami teh. Demi Allah, demi Rasulullah kami teu boga tujuan anu lain-lain. Demi kabawa kasih Sarmi henteu. Tapi hayang nebus kesalahan, hayang ngelempengkeun anu bengkok, hayang meresihan diri tina sifat-sifat kotor nu disebarkeun. Kakumane, kula warga Sugana geus dikotoran ku kalakuan maneh anu teu boga rasa rumasa. Tayeuna kami rek nebus dosa, rek ngajelaskeun perkarana ka si Sarmi. Lain rek teu pararugu marina ge, lain rek nyusul-nyusul. Yeuh, maksud nyusul teh rek ngajelaskeun. Eueuh tujuan sejen. Asa kabina-bina teh yang ngomong teh? Cik Sugana bari pepeta untuk kekerot kawas nu gemes. Teh lah teku dulu buat carita bari naoge. Teh perlu kusumpah nu penting mah bukti. Bukti jeung kanyataan. Cik Buati semudud sarua bedegongna. Kekeh dina pamadeganana. Bukti? Bukti naon nu dibutuhkan kumane? Nya, hiji bukti yang bapak bener-bener teu mika cinta ka si Sarmi. Wati, ulah licik arhiru. Mane salelana minta bukti anulian. Tapi mane sorangan lamun mutuskeun hiji perkara taramalireh heula kana bukti-bukti. Malah sok ngapilainkeun kana keterangan tibatur. Buktina ayeuna mane geus mutuskeun ka si Sarmi. Bari jeung can aya buktina. Sugana molotot dua peureut dikeupeul-keupeul. Geus lah. Jung merek init nyusul si Sarmi mah bari noge. Susul ta si Dayang teh. Paingan cek batur kasebutna. Tukang ngarebutan salaki batur da nya geuning. Eta buktina salaki aing nepi ka aduh. Eta nepi ka kapengpeongan meureun teh. Santeuna we meureun di parabunan. Kasabelahan teh. Ciga disusul. Tapi pamenta kuring cumponan drag-dragkeun heula talak. Sabab kuring teu hayang mihianat. Teu hayang mihianat teu hayang ngabogaan maru jiga si Sarmi. Teu hayang di dua. Teu ku kuring mah. Astagfirullahalazim. Nah, asa kabina-bina teuing maneh teh Wati. Nages lieur atawa kumaha? Nah, teu eling maneh teh kasalaki kuat ka kitu. Teu kudu tatanya ulah loba carita barina oge. Pilih we salah sahiji, buktikeun omongan anjeun nu jelas. Mana buktina? Bu Wati beuki keuheul bae. Bukti. Sok bukti naon nu dipenta ku maneh Wati? Nya kahiji bukti yen bapa bener-bener teu mikah yang kasih Sarmi. Tangan sakit itu nu dipenta ku kuring. Mun bisa ngabuktikeun kuring rek ngelehan maneh, rek taat kana omongan bapa. Kumaha ngabuktikeunana? Lamun maneh teu percaya kana omongan kami, apan sumpah ge teu dipercaya. Subana rumenghap, nahan ambekan arip kasulungkeun ku hawa nafsu. Babari ngabuktikeunana mah mun bapa init harita. Hartina bogoh. Pasti Sarmi, mun teu init hartina teu bogoh sarta teu aya niat nu lain-lain. Sakitu we syaratna mamun bapa milih salah sahiji eta jadi bukti. Sugana ngahuleng. Asa taak nyeung hareupan anu jadi pamajikan gurat batu. Kitu salah kieu lain unggal omongan teu aya nu asup. Sugana bingung ka Bi Sarmi melang jeung asa boga dosa. Sedengkeun ka Bu Wati beurat, pokona mah beurat ka anak mutina. Ari rek init ka cileutik tangtu kaayaan bakal leuwih panas harenghing. Hese bereskeunana. Ari teu init ka cileutik tangtu ngaran manehna ruksak sabab sahanteuna. Bi Sarmi bakal cacarita ka jalma loba.
Yen ngaran sugana urut nungungan manehanana kalakuana teh teu parok jeung batur, teu boga rasrasan atawa naon bae nu diucapkeun ku jalma nu nyeri hate. Nah, kalakana huleng, sok buktikeun mana nu rek dipilih ku bapa teh. Narek indit nyusul si Sarmi atawa rek tetep cicing di dieu? Pilih salah sahiji. Dua tina gebah nukur mikir. Meningarenyag sugana teh, dua nana geberat. Sabab kami boga rasa jin rumasa. Jawab sugana tegas tetep teu bisa mihak kasabeulah. Bari jeung ngorbankeun pihak seje. Pugu buwati menika kerot aina beuki yakin yen salaki nika beurat bae ka Bisarmi. Mungkin mah moal beres sabab bapa teh tetep beurat ka si Sarmi. Beral geramiang jug-jug imah si Sarmi. Cing ka ditu rek monok moek diri tu geuteu naon-naon tapi syaratna ulah balik deui ka dieu. Muga-muga sing betah di Sidayang lah. Diri tu cing ka ditu monok moek ge. Langsung we ti kantor. Ini ti imah ti ditu datang ka kantor balik deui ka ditu. Tong-tong hayang balik ka dieu. Cek buati bari terus cengkat. Deregdeg lompat ka kamar geblug ngabobotkeun maneh kana kasur. Segerup cirik bangun anu kanyenyerian atuh sajongjongan mah sugana teh ngahuleng siga katenung. Pipikiran kumalayang kanu teu puguh, kabisarni watir ka pamajikan jengkel ka anak melang. Keur kitu para mitra Torojo ti dapur aya nu datang. Regeureun hareupeun kamar buwati pok nyarita tegas jeung nganu sumanget. Pak, punten we eni bade ngiring sumanggem. Kamu ngarengsekeun masalah ieu teh langkung saya bapak calik-calik we di bumi. Teu kedah nyusul ka lembur Bisarmi. Kitu cik Eni nyarita pinuh ku kayakinan teu asa-asa. Eni miha ka ibu, ulah kitu ada kingsing karunya ka Bisarmi. Nugeus jelas, keuna ku pitana, dirina katalangsara. Cek subuhana leuleuy panonitip ka anakna ngajan tenang tu. Pak, Eni mah teu miha ka ibu, tapi miha ka bapak. Ka ibu, ka adi-adi nu dua. Nah, kitu naon maksud Eni teh? Sugana kerum. Sabab Eni nyaah ka bapa, watos ka ibu, nyaah ka diri adi pribadi. Upami bapa angkat ka Cileti kamu nyusul Bisarmi, tantos ka ayan di dia bakal awut-awutan. Upami pantos kitu Eni sareng adi-adi nu dua bakal katalangsara. Rumah tangga bapa bakal goncang. Tah kumargi kitu hiji-hijina jalan, nu kedah ditempu bapa kedah tetep aya di dia. Ulah nyusul ka Bisarmi. Sanes Eni teh hawatos ka Bisarmi nanging Eni salempang. Bili rumah tangga ancur ku masalah sakedih. Tak kitu pa pangimut Eni mah. Cek Eni tegas jeung beuki wani. Teu asa-asa nyarita ka bapana, manehna ngabandungan kana debat inung jeung bapana tadi, nu matak manehna bisa mere saran. Nya kaharti ku bapa ge heuga tuh. Bapa moal init ka Cileutik moal nyusul ka Bisarmi. Ya hiji tana yang bapa mikanya ka hidep jeung ka ibu. Oge teu ngaharepkeun mun ieu imah kudu harengheng salilana. Tapi Eni kudu inget yang bapa mah tetep teu panuju kana tindakan ibu nu kamalinaan. Oge tetep melang ka Bisarmi nu balik bari mawa kanyeri. Dina ati jeung pikirna. Muga-muga we kasalahan ibu dihampura, oge muga-muga Bisarmi sing pinangih jeung kasenangan. Cek sugana dariana keur pamadeganana turoba teu kapangaruhan ku sikep buati. Perkawis pamadegan apa mangga we bade kitu bade kieu oge nanging nyusul Bisarmi ulah dijalankeun sing ngawatos ka ibu oge ka abdi heugeug bapa moal tulus nyusul. Sugana tuluy nyampeurkeun kana jadi pamajikanana nu keur ngabangingik ceurik di kamar bangunan ka nyenyerian. Nempo kitu Eni bungahun leos ka dapur deui nyampeurkeun ka Lia jeung Yati nu keur carolohok bengong ngabandungan sandiwara nu teu lucu nu keur lumangsung di imah. Para mitra sadaya ieu tontonan anu awon pisan pikeun kula warga mah. Anak-anak nepi ka bisa lalajo drama sababa kulawargi anu matak ngimulkeun harengheng kula warga. Kacida pisan awonna. Nu matak cenah para wargi lamun rek seueur paseueur seueur saur heug atuh sing jauh heula mun rek di kamar ting hareos we ngobrol mah kitu. Ulah tarik-tarik deui. Ting hareos we ngobrol mah. Ye salah itu salah gitu sok adurenyo mah eksili megegan. Ulah duge ka kapana kumurang kali. Kitu diantawisna para wargi ngaseuh heula.
Putra kaum dangu, harita teh buwati. Acina sedihna lantaran cik pangrasana mah salakina teh bener-bener mikaburat kabisarni. Sabab buktina kekeh putekeh rek nyusul kacileutik pikeun ngarengsekeun masalah tadi. Anggapan manehanana salakina leuwih mentingkeun bisarmi batan dirina. Barang ngadenge sorapan tonu muka, manehna cengkat bari nyusutan cipanon. Atuh tulus kacileutik teh, Pak. Ari geus buleud patek kadan mah tu beralai geura miang da teh kudu mikiran kuring barina oge. Sabab rumah sa kuring mah teu bisa nyenangkeun hate lalaki, teu bisa ngolo-ngolo, teu bisa meuli-meuli, teu bisa ngarayu. Ibuna, ulah kamalinaan, masalah ieu geus rengse. Ceuk sugana leuleuy nyaritana. Panon melong kana jadi pamajikan nu bangun teu percaya. Naon artina make disebut rengse sagala? Apa mau nyusul bisarmi? Hiji bukti yang apa leuwih beurat ka indung bajeung ka barudak. Hoja ka ibu jeung ka barudak. Geus bira udang, bira keluar ti kamar. Ulah dipapajangkeun kajadian tadi mah. Nungus manggeus we anggap impian. Cik sugana leuwih daria mere harepan kana jadi pamajikanana. Ari ngadenge kitu mah manehanana regreg hatena tuluy kaluar ti kamar. Bari hatena ngemplong gek biuk dina korsi dituturkeun ku sugana. Ya ibu mah bungah we mun bapa bener-bener moal tulus ka cileutik mah. Tapi kade ulah kaditu teh pikeun salilana. Si Sarmi mah tadina ge jang mamanya ngunjung, teu hir teu walahir bari naon ge teu kakak teu saladi, teu aro-aro acan. Manehna mah deungeun-deungeun bolongkotan teu kudu dipikabeurat, Pak. Geus geus bulah ulah nyaritakeun si Sarmi. Sabab moal tungtungna ieu mah anggap geus rengse we sarta urang mikiran masalah sejen. Cek sugana bisa pisan meper amarah buwati. Nyarita leuleuy jeung nyakinkeun yen nepikah pamajikanana teger hatena paroman marah mai cipanon saat. Ya namun atuh tapi masalah naon anu kada dipikiran teh? Masalah rumah tangga urang. Nu tetep merlukeun bantuan ti nu sejen. Sarmi anu balik kudu aya gantina. Hartina urang teh kudu neangan deui pembantu rumah tangga nu bisa dipercaya. Sabab barudak mulai ngurus mangkaning tereh ngahangkeutkeun kana ujian. Sakolana teu meunang kaganggu, kabeh kudu soson-soson diajar ulah sina digawe. Buati ngahuleng manehna umut-umutan. Ngarti kana maksud salakina tapi timbul rasa was-was dina hatena. Bisi meunang pembantu anu leuwih goreng batang bisarmi, bisi salakina kagoda deui ku babu. Kitu ceuk anggapan buati anu pipikiranana heureut jeung amahanana rasana sundak lila-lila pok manehna nyarita deui. Bener apa nak, babu teh kudu aya gantina, tapi ibu mah ngarepnya. Supaya neangan babu teh geus kolot, tapi digawena sebut keneh jeung singer. Mun teu kitu kudu lalaki ngarah aman. Cik pamajikanana. Heuh, lalaki oge tapi kudu geus kolot deh. Sugana seuri atuh buati kasiniran. Sakilat geng ngarti kana maksud salakina. Geus lah, ayeuna mah putuskeun we. Urang kudu neangan pembantu rumah tangga, pikeun ngagantian si Sarmi nu balik. Sanu rek neanganana, Pak. Pamajikanana netep ka sugana bari mesem. Bapa mah sibuk waktu keur neangan nu kitu mah pek we masrahkeun ka ibuna. Pokona mah aya we. Apa mah geus teu sanggup ngurus nu kitu teh. Cik sugana tegas manehna bener-bener horeamun neangan pagawe anyar. Sabab geus sababara kali henteu cocok wae jeung pamajikanana. Ibu geus teu sanggup hese neangan pagawe teh, Pak. Nya mun teu sanggup ulah loba nawar atuh loba rewel. Kudu narima kana naon-naon geus jadi putusan bapa. Tak ngomong kitu. Ya teu naon-naon asal meunangkeun babu kolot we atawa lalaki kolot. Ya satuju geus atuh kitu aya. Buati jeung sugana sasalaman samemeh dilesotkeun torojol anakna nyalampeurkeun. Bari patin sareng seuri leutik gek dariuk ngariung jeung indung bapana. Sugana seuri pok nyarita ka barudakna. Eni, Lia jeung Yati. Ulah salempang kaayaan bapa jeung ibu geus beres roes, taya urusan naon-naon. Nanaina mah wayahna we, samemeh meunang deui pembantu sarerea kudu daek digawenya. Nyadiakeun dahareun masing-masing, nyeuseuh masing-masing, ngurus kaperluan masing-masing, atawa bagi tugas sing walatra, atuh nurutkeun kamampuhan sewang-sewangan. Hal ieu ku bapa diberatkeun ka Eni, pikeun ngurus jeung ngaturna. Tak kitu amanah ti bapa, kada sing artinya. Hatur nuhun, Pak. Oge ibu Eni mah bingah we ninggal kaayaan kieu teh. Insyaallah sadayana
amanat bapa pada dijalankan ku Eni tenanging sok sanawas bari jeng kita oge Eni matatap ya ya panuhun ka bapa mugi singa-ngangnya kenging dari padamang tiasa dianalkan margi Eni sarang dia kalihna Yati kedah jongjon sekolah pa ula ayah gangguan kami mudah cita-cita cek Eni bari netip ka bapana sorot panun bangun anu diharap pisan ya tangtu tini miti isukan oge bapa jeng ibu rek usaha sate kapola pikeun yang di pagawe anyar ayeuna mah keur saheulaanan mah keur saheulaanan pigawe ku sararea ngara adil jeung aman sanggeus segala rupa perkara rengse kula warga sugana ngariung meja makan berat malahar balakeh cerakan suka bunga hudang gembira kajadian tadi sabisa-bisa dipopohokeun sok sana janusanya namah teu bisa dipopohokeun komo yatima inget bae ka Bisarmi da puguh kasaksian pisan kasedih jeung kapeurihna oge geus karasa kanyaah Bisarmi ka manehanana maklum ti keur leutik keneh diwawoe diurus ku Bisarmi. Para mitra isukna sugana geus indit deui ka pagawean sakumaha biasana anak-anakna sarua geus ari indit ka sakola teu aya nu mikiran kasusah jeung kabingung di imah kari pamajikanana sorangan manehna ngarasa cuang ciung ditinggalkeun ku salaki jeung anak-anakna karasa butuhna ku pagawe tapi tetep teu hayang nyampihan deui Bisarmi harita buwati luntang lantung di buruan nempoan kekemangan jeung mariksa jukut anu geus barala. Meni barala kieu buruan teh. Tetela si Sarmi mah goreng gawe nya. Naon wae tu pagawean salila di imah teh meni teu kaburu sasapu-sasapu acan. Jaba jukut geus jarangkung. Ih. Dasar jelema ngaco teh aya pisan hampuraeunana. Untung dikaluarkeun moal panjang ngariribeu. Buati Jiganusiwa ngomong sorangan bari rarat-raret kasabudurin pakarana
Hatena ngerasa panas kene mun inget kana lalampahan salakina numi kaberat kabisarmi. Ras inget kana omongan-omongan ili nunganung racun atuh rai nafsu sebel kabisarmi. Malah mah tina awahing ku geuleuh-geuleuh na kabisarmi harita nepi ka cumidu. Mun kitu patut mamawa teh diampihan ku aing teh. Disurila mah awewe bangor kitu majigana. Disaprak aing tabrakan tembreunya. Disaprak aing tabrakan oge. Si Sarmi mah ngeunah-ngeunah we jeung salaki aing ngahekok. Mun aing keur eueuh tangtu otel paduduaan, sabal aing mah. Geus pasti kana kituna teh. Sabeul sia. Kituna teh pericrot gitu. Hate panas kaduru ku hawa nafsu amarah nu ditimbulkeun tina lamunan sorangan. Ari ngalamun teh sok diwawaas di papan teh sarua we jeung dongeng para mitra. Di hade-hade sangkan saya di alus-alus sangkan payus kitu. Dina kayan kitu luarin pager pakarangan aya dua jalma nukir ngajaranteng. Kawas aya nu diteangan. Sama panon rara treret bae nampuan kaayan didinya. Lila-lila nusa urang asup kajero pakarangan nyamperkeun kabuwati nukir luntang lantung bari ngagandong lilin. Oh, wilujeng enjing juragan. Cek eta semah nu tayalian iwati kulisi desa Ciletik. Nugeus anyog kapala badinya. Dina raraga nalungtik bisarmi. Bari maluruh dua bangsat. Ari duati meningerenya ngadenge nu ngomong teh lantaran keur anteng ngalamun. Red kakulisi memeh nanya molohok heula semah teh diteuteup tina suku nepi kana sira. Dupisan erek teh saha sareng bade ka saha deui? Duati nanya bari melong. Bade ka juragan sundupi priyogina teh bade tumaros. Abdi teh ti lembur teh tos dua dinten milarian bumi na juragan Suganda. Nah laras di dia kitu mugi ka sangawartosan we margi abdi teh tos lami milarian teh. Bumi na Sugana. Sugana mana nya anu ti mana kawitna? Duati teu gagabah ayeuna mah. Semah nutumanya teh teu buru-buru dijawab maksudna. Ari numutkeun wartos mah juragan Sugana teh ti Bandung asli, sundupi garwana teh ti Tasik. Nu dipilari ku abdi teh sanes juragan Sugana nanging padamelna nu jenengan Bisarmi. Tah kitu maksud degan, cek kulisi. Oh, kitu nanging punten we dupi sadarek teh ti mana nya? Saha jenengan mugi kersa nilangkeun we. Buati panasaran hatena deg-degan sabab inget kana omongan ili yen kamanehna tangtu bakal loba nu daratang. Upami dipercanten mah abdi teh sumuhun pangurus di lembur Ciletik, bawahan Sumedang. Maksad ka dieu teh bade nepangan Bisarmi nu saurua wartos didama di hiji menak kanu jenengan juragan Sugana da kitu gan. Oh kitu nuhun atuh nuhun ka hartos upami kitu mah nanging hanya kal kabina-bina da nu ngaran Sarmi mah tos teu aya di dieu. Leres ari kawitna mah didamel di kuring. Malah mah geus taun-taun tapi kamari balik ningalkeun ieu tempat. Jadi ini mah kuring teh tanggung jawab, pae hirupna oge. Kuring mah geus tanggung jawab, tak itu. Bubati ujung-ujung nerangkeun Bisarmi. Sabab sieun ditagih deui jiga kamari. Janteng Bisarmi teh, tos teu aya ngadamel di dieu nya, gan. Nya. Nanging ayeuna mah da tos teu aya. Da kamari liren, bilih aya priyogi mah susul ka lemburna, da moal burung aya di ditu gera. Cek Bubati setengah ngusir, sangkan kulisi teu lila di dinya. Kekegan abdi teh panasaran sung teh. Naha meni dadak-dadakan teuing liren ngadamel teh. Nah kumaha atuh kawitna oge kumaha kamari teh aya tamu ka dieu? Perkawis lalakon sareng riwayatna masing kuring moal nerangkeun. Sabab tos sanes tanggung jawab kuring dupi perkawis tamu memang kamari aya duaan maksudna mah sami ka Bisarmi. Tapi da teu tepang. Cek Bawati bari luak liuk hatena ngarasa hariwa. Keke. Saha jenengan semah teh gan? Ili jeung Suha kitu numutkeun pangakuan nama dupi mulina kulisi terus ngadesak. Ih, buka teuing eta mah urusan manehanna tos ah. Cim kuring mah teu terang naon-naon barina oge. Sareng teu hoyong kaciwit kulit ka bawah daging. Urusan masing-masing mah mangga we. Permios aya ba perlu bade ka ieu ngaleuskeun pada malam di lebet. Bari nyarita kitu teh Buwati ngaleos ningalkeun kulisi nu colohok bengong. Sup Buwati ka jero imah jepret dikonci teu nolol deui. Thank you.
kaum dangu, Haji Bana nyampurkeun lalaunan. Ngarasa kaget nempo pribumi anu ngadak-ngadak init kawas nu umung ka papanyangan nyarita. Pok Haji Bana nyarita bari mencrong ka lawang tepas. Kumaha ieu Pak Iji? Nah jadi kitu geuningnya. Pak Ji, bumina sudah sugana teh bener ieu, malah mah bisa mige di dieu digawena teh. Tapi ceuk awewe mah kamari teh geus eureun cenah. Nah bener atawa henteu nya? Asa teu percaya kuring mah. Kumaha lamun geus kieu euy matak buntu kalakuan ngitan Pak Ji? Kulisi Malik nanya ka Pak Haji Bana. Malah neuteu pradalila. Waduh. Kumaha atuhnya? Tapi arinya mah geus eureun naon hese. Atuh balik we ka lembur urang susuganan si Sarmi geus nepi ka ditu. Tapi tujuan urang utama lain pungan Bi Sarmi maluruh dua bangsa tea. Mun balik deui ka lembur sarua jeung ngunur. Kulisi teu panuju lantaran asa aya gunana. Mun balik ka lembur mah. Nyamun ka lembur teh sajujur ka mana atuh? Keke kumaha ceuk pribumi dieu teh na ka mana balikna cenah si mah nu dua teh? Kulisi ngahuleng ditanya kitu da memang bingung nyusulna. Ari sabab teu puguh laratanana teu ka nyahoan tempat matuhna. Tungtungna kulisi ngaleos ningalkeun pakarangan reg eureun deukeut tukang rokok. Malah Haji Bana nuturkeun gek diuk dina dreum aspal nu ngagoler. Urang teh kudu meunang kapastian. Pa Iji, sabab lamun ragu-ragu matak cilaka. Mun kagok nanyakeun ka nu boga imam mah tanyakeun ka tukang rokok susuganan aya nu nyahoan. Cik Haji Bana ngamimitian nyarita deui. Panon tetep melong ka imah Bubati. Nya, Pak Ji. Keduan tanyakeun bali meuli rokok lah yang udu dongko. Kulisi ngadeketan ka kios rokok tuluy meuli rokok dua batang. Musa terusna nanyakeun ka nu dagang. Tina dagang meunang katerangan nu pasti yen Bi Sarmi bener geus teu aya di dinya. Sabab kamari katempo init bari mawa koper. Tukang rokok wawuhun pisan ka Bi Sarmi lantaran taun-taun dilana didinya. Sok minang meuli rokok kamanehna mun dititah ku sugana. Atuh geus meunang katerangan kitu kulisi gancang nyampeurkeun ka Pa Haji Bana. Pok nyarita kalayan tegas. Bener Pa Haji, Bi Sarmi teh geus teu aya di dieu cenah. Balikna kamari pabeubeurang initna ka kidul ngajingjing koper. Tahina jeung tibatan ngider teu puguh leuwih hade urang balik we ka lembur. Ya satuju, yuk atuh urang baralik jeung teu puguh naon teh udah rider mah. Geus kitu mah bra duanana laleumpang. Ngajugjug ka terminal beus. Nu saterusna rek balik ka Sumedang ka lembur Cileuti. Haji Bana jeung kulisi ngarasa haneuh lantaran teu tepung jeung nu diteang. Cag duna heula kaayaan Haji Bana jeung kulisi nukeur aya di satengahing perjalanan. Aina kocapkeun Bi Sarmi nu geus tepi ka lemurna. Harita teh Bi Sarmi dibagiakeun ku Mausih jeung Rojali. Nu kacida aratohkeunana sabab keur diarep-arep teh bet datang pisan. Bi Sarmi kurang berag datang ka imah teh lantaran datangna bari mawa pikasedihun. Teu kawas biasa. Tapi najan bari jeung kitu ka Rojali mah teu nemongkeun kasedih. Sanggeus silih bagiakeun sarta geus reureuh tina kacape. Bi Sarmi ngariung di tengah imah. Harita teh para mitra jeung Mausih katut Rojali. Nyai, nah balik teh betina kaayaan kieu, apan biasana mah. Sok tanggal ngora jeung poe Ahad. Mah teh rada heran pedah Nyai balik teh bari jeung mawa koper gede. Naon teh eusina? Cik Mausih bari nyeuteu. Manehna ngarasa heran ku polahna Bi Sarmi nu memang beda jeung sasari. Nyama na make juga nu punung mah. Aya naon mah di Bandung teh mah? Rojali pipiluun ngomong pirasatna leuwih seukeut bataninina. Bi Sarmi rada kalekeun rek ngajawab. Lantaran manehna geus ngarti munasib manehna dibejakeun ka indung jeung anakna. Tangtu matak sedih jeung matak nalangsa. Bi Sarmi teu miharep mun anakna mangih kasedih, tapi takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar papasten Gusti Yang Widi. Kanyataan teu bisa diganti ku lamunan anu matak pikabungahna. Akhirna mah Bi Sarmi wak cabalaka. Mak kitu deui kahidap Rojali anak emak. Ulah reuwas jeung ulah kaget sabab hirup jeung kahirupan manusia. Loba pisan pungkal pengkolna. Teu anggar dina hiji kaayaan. Oge urang kudu ingat yang di dunia teh papasangan. Maha jadi ciptakeun ku Allah teh sifat ieu teh. Tumiba ka diri urang.
nyaeta pikeun kahadean urang sararea. Contohna aya beurang jeung aya peuting, aya lalaki jeung awewe, aya luhur jeung hanap, jeung sajabana. Tah kulantaran kitu muga-muga sararea sing sadar jeung tumarima kana naon-naon nu geus kajadian. Nu geus jadi milik urang sabab geus kitu kanyataanana. Cik Bisarmi bari rutret kama usih jeung Karojali nu harita carolohok teu ngartieun. Nyai, naon maksudna caritaan teh? Mama jadi banget ku heran. Teu ngarti meus-meus acan ieu. Nah, naon sababna bet ngomong kitu? Ma usih netep antep. Sorot panon para mitra sadaya asa nancep kana ati Bisarmi. Ma, aya sedih, aya bunga, aya senang, aya ripu, aya bagja, aya cilaka. Tah ayeuna kuring keur nanangan ka sedih katunggaraan hate sabab keur meunang dodo jati Allah. Meunang kanyari ti papada manusa. Naana gebeg teh mah usih ngarenyag bakat kuriwas. Teu nyana Bisarmi rek nyarita kitu sedengkeun Rojali ukur ngahulang bari mencerong ka indungna. Kawas teu percaya ngadenge omongan kitu teh. Ma usih lila ngahulengna atuh kaayaan teh sajongjongan mah jempe. Ukur nu narik napas pating larenghap bangun eungap. Singah jeung wegah nyang hareupan kanyataan hirup. Tapi boh Bisarmi boh ma usih najan miskin ku harta bana oge. Ari ku kasadaran mah beunghar. Bisa ngadalikeun hawa nafsu bisana. Naker pamikir tara kamalinaan teuing akhirna ma usih nyarita deui. Nyai, memang bener lah hirup teh tara anger dina hiji pasipatan. Sabab Allah mah geus nyiptakeun papasangan sakumaha nu geus disebutkeun ku hidep ieu. Keun bae sing sabar yeuh. Sabab sedih jeung bungah mah kagungan Allah. Lara jeung tungara oge Allah keneh nu nyiptakeun. Geus teu kudu dipikiran nu leuwih jero. Ayeuna mah geura terangkeun pangalaman hidep teh. Nah kumaha tunusanyana? Ulah asa-asa keun bae najan hade goreng oge. Sabab tetep kudu kanyahoan ku emak ngarah ka harti babakuna mah. Manak mak kieu geura lalakonna teh. Teu loba catur deui darak-dak Bisarmi nyaritakeun pangalamanana. Basa dituding nu lain-lain. Kubuwati teh dibejakeun tayang kaliwat. Malar ka harti pisan ku mah usih atuh pugu mah usih meni colohok bengong. Sakapung gogodeg bari ku mecrek tina awahing ku kaget. Kaget ku lalampahan dunungan Bisarmi nu atas sasara jeung tegaan. Tah kitu lalakon abdi teh emak nu matak sedih ka abdina teh. Bisarmi mungkas kateranganna. Bari nyusutan cipanon nu kita tadi murubut henteu katahan. Hate sedih asa digerihan ku hinis. Pikir rungsing pararusing sedengkeun mah usih gawe narumenghap bari ngurutan dada. Istighfar sababara kali negerkeun hate nu pating seredet loba kapaur. Sing sabar nyaikeun bae sakitu mah da urang mah teu bisa keneh hojah. Aya keneh waktu keur usaha. Mak milu tungara jeung milu sedih ka Nyai sabab geus karasa ku emak. Hirup jeung huripna mah teh aya dina leungeun Nyai. Sing sadar geuliskeun bae sakitu mah teu kudu dipikiran barina oge. Mah usih ngabeberaha teh Bisarmi bari jeung hatena sorangan asa ancur. Terus emak kaya sarjalan nu sae iwati sabar tawakal. Pikeun sadirieun abdi mah teu matak janten wagelan nanging kumaha Rojali manehna teh keur meujehna butuh waragad sakola pancen tamat SD acan. Bisarmi inget kana nasib anakna nu geus kasawang kumaha pibalekaranana engke. Keun bae Nyai da mah oge moal cicingeun tangtu baris ngabantu kana cita-cita hidep. Mama satuju pisan mun hidep hayang ngamajukeun jadi anak teh sabab memang kitu kuduna. Najan urang lara balangsak oge kudu maksakeun maneh nyakolakeun jadi anak. Sangkan anak teh leuwih henteu leuwih sangsara batang kolotna. Muga-muga we aya widi tinu maha kawasa Rojali sing aya milik bisa neruskeun sakolana. Kirang bara ari neruskeun kana leuwih luhur mah atuh tamat-tamat sakola dasar ngarah boga ijazah tak kitu Nyai. Mah usih ngabeberaha teh Bisarmi karasa nyerep jeung tiis kana hatena. Cipanon ngadadak saat sumanget nu ampir pareum ngagedur deui timbul kapercayaan kana dirina. Mungkin atuh ari kitu mah emak abdi gereg-gereg jeung gede hate. Nya geus kitu teh kudu mikiran nu kasedih ieu.
Ayeuna mah urang neruskeun ngabadamikeun kajadian nu geus kaliwat. Tadi teh nya Nyai nyabit-nyabit yang ka Badung aya semah duaan lalaki wungkul. Na teu si tepung jeung hidap. Mah usih panasaran sabab manehna inget ka Ili jeung Suha. Henteu emak teu tepung jeung jelema na mangan aya bejana we ti buhati. Yen aya nu tilemur ngaku Ili jeung Suha. Puguh kaget kuringe emak. Narek naon atuh maksud sanyana teh? Da teu boga urusan jeung manehanana. Nu jelas mah rek nipu we jeung mitenah ka abdi. Tapi naha atuh nyaho ti mana saha? Nyaho ti saha manehna teh abdi digawe di ditu? Saha nu ngabejakeun tempatna? Bisarmi maliknanya. Kieu eta teh Nyai sabenerna mah? Darek-darek mah usih nerangkeun kajadian anu lumangsung di imahna. Basa kadatangan Ili jeung Suha teh malah mah kajadian sejen dibejakeun sabab kalakuan Ili jeung Suha perlu kanyahoan ku Bisarmi ngukur jadi bahan pamikiran. Waktasna see para mitra dupin-dupina dugi ka dewa heulana. Carios nyambung anu judulna Cipanon Indung. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga sanes kirang sono para mitra wilujeng kantun bae kasadayana permios.